Nupang bahaya-bahayana ketika orang nyaritakeun kesalahan batur, ngoreksi kesalahan batur, kemudian orang teu pernah ngoreksi kesalahan orang. Cara kiai tolol tak kiai. Assalamualaikum. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Di mana geus datang ajal mah teu ngora teu kolot. Teu budak awewe teu lalaki, mana mentak urang kudu nempo ka ajal urang. Ieu aing irasi ajal ieu. Abeh siap-siap. Jeung paeh teh anehna teh henteu tartib. Lamun tartib mah mimiti kakak, mantul kakak adi, terus adina deungeuna hentang. Asal geus kakak urang geus aing mah di masjid bae. Emang gua bagian aing ayeuna. Atuh henteu. Masya Allah kari. Nah iya urang kuari hirup sabada di alam arwah, mimiti alam arwah, terus kuari urang ka alam dunia, alam mulki, isuk urang ka alam barzakh, sakedeung kuari urang di alam mulki, sakedeung kuari di alam dunia. Nuku urang geus kasaksian ratusan, bahkan dina pemandangan perang ribuan, Aceh tsunami ribuan, ngitungan batur bae pae, ngitungan batur bae pae, gorenganan ge mah ka urang pae teh. Urang ge sok ngitungan ka gorengan batur bae, goreng urang tilok dihitung. Tak tololna urang tah. Goreng si anu salah si anu salah. Salah urang tilok dihitung. Nah eta nu kos kitu jelema belon, kos polisi eta nu oh nya mah neurekeun kasalahan batur pugunya nu salah. Maksudna ieu keur carita introspeksi diri. Nupang bahaya-bahayana ketika orang nyaritakeun kasalahan batur, ngoreksi kasalahan batur, kemudian orang teu pernah ngoreksi kesalahan orang. Cara kiai tolol tak kiai. Mantep kiai mah pangheulana ka neraka sebenarnya mah. Mimiti kiai ka neraka, aju polisi. Aju polisi. Polisi kadua lah ka nerakana. Heulaan kiai. Heulaan kiai, ngan kiai mah keluar polisi teu. Aduh. Ieu keur carita dosa. Pangbahaya-bahayana urang ngitungan dosa batur, kasalahan batur, ai kasalahan urang teu pernah dihitung-hitung. Dumadak dina ilmu tasawuf mah teu meunang ngitungan kasalahan batur, kudu urang bae dihitung kasalahan teh, merenung ke aing ieu ti isuk tadi hudang pangheulana ka deuleu naon, oh ping-ping si mbah hiji. Hitungan tak hitung tas dale ping-ping malah lain sakadar ping-ping haju ngongkong. Tah eta terus itu introspeksi. Hasibu qabla an tuhasab. Nu jelas urang kabehan teh bakal balik ka lembur nu asli. Anu urang disupri salila hirup di alam dunia ngumbara titah bebekalan jang kalembur nu asli. Nu mantak ieu kiai ngarajakan ngaji bae ge ka umat, nu mantak pamarentah ngajakan jujur bae ge ka bangsa, nu mantak kolot-kolot urang ngajakan bener ge ka keluarga. Ieu teh maksudna supaya urang boga bekal jang balik ka lembur nu asli. Lantaran ieu urang yakin bahwa setelah urang paeh aya alam barzakh, kadituna aya alam mahsyar, kadituna aya alam akhirat, aya sorga aya neraka. Tah ngabangun sorga jeung ngabangun neraka teh kuari. Urang kuari teh ka lembur akhirat endek mawa suluh apa endek mawa batu bata.
apa endek ngabangun seuneu mawa suluh ka ditu, apa endek ngabangun istana mawa batu bata, mawa split, mawa semen, mawa naon deui? Naon deui? Kan nyaho ieu budak. Orang bawaan ka ditu. Apakah orang endek mawa seuneu? Nyin seuneu, apakah hendak nyin istana? Dipersilahkan. Lamun kuari urang di dieu hendak nanya bae heulanan, lamun urang ieu nonton TV ieu keur ngabangun neraka apa ngabangun surga? Sia-sia tah. Ngeridit ngabangun surga apa ngabangun neraka? Aya sia ngeridit teu? Tarol urang curug tolol. Jangan ngomong tuh kan, Masya Allah, berbagai-bagai permaksiatan eta teh horeganan urang keur ngabangun. Ketika urang sholat, ketika urang zakat, ketika urang puasa, dengan kata simpulna ibadah, berarti urang keur ngabangun sorga. Engke di sorga ge beda-beda. Aya nu istanana agreng pohara, aya nu biasa bae, aya nu RSS di surga geus sarua. Maka ieu mah teu kapanggih. Eueuh RSS ge eueuh. Di luar surga jeung mah. Maksudna antara surga jeung neraka. Ka surga henteu, ka neraka henteu. Ya Allah. Nu paling kurang kudu diinget ialah urang bakal balik ke lembur asli. Ketika urang kuari hirup di dunia, Masya Allah karim, kabeh paronjang-ronjang. Ketika neule kendaraan, Masya Allah, eta kijang nu anyar teh lampuna nongtot. Waduh warat. Geus ngomong bae nya sabaraha duit sia eta? Sabaraha duit sih mun kredit sabaraha bulan sabaraha tahun. Naik deh, waduh Fortuner. Oh, bohabat. Terus naik deh mobil anu nyana teh nyaho ngaranna teh. Wah. Nyana teh nyaho ngaran nyana mah ka mobil teh nyaho bagus bae. Orang lembur atuh ngaranna aja. Tah eta kendaraan neuleuh imah, neuleuh pakaian, komo neuleuh urang Karawang. Masya Allah. Tak etah urang dedeulean nu kitu bae. Haju ku urang dihayukeun. Urang hanya sekedar sakitu. Ku urang diusahakeun ye. Usaha jang mobil, usaha jang imah, usaha jang pakaian, usaha jang kawin deui. Hasil paeh sakitu kitu nangis. Bakal jadi siksa. Bakal jadi siksa. Tet urang teu inget ka kos kitu teh. Teinget ka kos kitu, Masya Allah kari. Padahal urang kuari keur ngabangun. Nah, urang kuari beli imah, baju dibagus-bagus, kendaraan, imah, sare ge pohara, make kasurna teh nu buatan pasar kemis teh, Inoak, Inoak. Itu bagus Inoak batu. Panas. Inoak. Tapi ketika orang maut, Masya Allah, bayangkan ku orang. Begitu orang maut, roh orang keluar, awak orang dicencerikan, baringkeun. Endetolan dulur kabeh ngalayad tandian bungkus kencengkeun pocongkeun teu nyaho eta sasaha. Apakah eta bupati nu kenceng cenah gubernur leuwih kenceng deui, polisi leuwih kenceng, TNI hai kabeh ieu sih mah kiai sarua pocong-pocongkeun dipocongkeun
nyaho eta letnan eta jenderal eta abuya kau mau kieu RT lain online ngeus dipocongkeun Masya Allah dipocongkeun bawa ke kuburan renungkeun ku urang ketika di kuburan nu kamari urang teu meunang salah kudu aya spring bed ku hari samake heueuh nu kamari kudu make AC bae ku hari boro-boro AC ya Allah ya Rabb saaya-aya kamari mah kudu kelega bae kudu tiis bae kudu memadai segala lengkap perlengkapan di kamar ku hari di jero kuburan diuk teu bisa samak boro-boro loreng boro-boro jas boro-boro jubah kain kafan saaya-aya renungkeun coba ku urang pangbalikan urang nu asli seperti eta anu kamari komandana siap dan laksanakan siap dan kamu anak siap dan esok dundan selesai nu kuari buya sia esok selesai eueuh nanaonan di jero kuburan murid nu kamari ieu ka urang sungkem teh malah nincakan urang nincakan anu kamari siap dan nyana anu nincakanana korek ada dua pangbalikan orang nu asli Masya Allah teu pernah kurang direnung tetapi lain sakadar eta anu paling bahaya jasad mah asal tina taneuh minha khalaqnakum tina taneuh balik ka taneuh ruh urang nu asal ti Gusti Allah balik da ka Allah kuari urang dipadu kedua hiji jasmani kedua ruhani ketika keluar khurujur ruhanil jasad ruh balik ke Allah jasad mah urang dikubur nu paling bahaya ketika roh urang ieu teu suci deui Allah bisa menerima karena keayaan roh ketika roh suci ketika roh teu suci ku Allah teu diterima ditempatkeun di tempat anu geus disadiakeun nu ngaran neraka ieu nu kudu direnung ku urang Masya Allah kari nah mantap kula boga dongeng hiji jelema ngaran Ibrahim bin Adham nyana keur diuk bae di sisi jalan jol aya panglima nanya panglima Pak ya saya mau tanya sama Bapak tanya apa saya kebetulan ada undangan untuk represi untuk hajatan ada seorang anak buah saya seorang anak buah yang hajat coba di mana tempatnya oh cek Ibrahim Adam no tuh atuh ka ditu be panglima jeung anak buah barangkadinya kuburan sial di jelema cek panglima kurang ajar nuduhkeun panglima ka kuburan goblok meureun jelema langsung jana balik deui ka dinya siksa komandan itu panglima langsung disiksa cek huduna Ibrahim bin Adam alhamdulillah lagi cek panglima kok lagi sikat lagi oh cok oh geus carindul ieu lagi nyana seuri we lagi stop cek panglima ini kenapa kamu ditinju dipukulin kok lagi saya sedang merenungkan dulu saya raja orang nggak kenal dengan saya yang namanya Ibrahim bin Adham emang kamu siapa? Saya Ibrahim untuk dipeluk nanti dulu saya dulu raja tapi ketika saya diberi oleh Allah nur ilahi ternyata kerajaan itu tidak ada artinya buat saya kemewahan dunia nanaonan keagungan dunia nanaonan dengan tidak merasakan tidak ada apa terhadap dunia maka saya selalu merenung terhadap akhirat lantas kamu tadi
dipukulin kenapa ketawa-ketawa? Dulu waktu saya jadi raja mungkin masih banyak dosa yang belum bisa diampuni oleh Allah, mungkin melalui dipukulin kepala habis dosa saya aja sekian. Mukala menuhun dia seceknya cek Ibrahim meureun ieu ku dipeupuhan hulu kula dosa beak kabeh. Tanu mantak beusi aya nu dipeupuhan polisi nuhun kudu. Sebenarnya mah nuhun. Atuh dibalik polisi dipeupuhan ku urang nuhun deui. Lantaran dosa ieu sebenarnya. Aslinya dosa. Masya Allah. Cek panglima emang Isa Ibrahim langsung dipeluk. Ya Allah ya Rob. Nah cek Ibrahim bin Adham anjeun kabehan eker jadi panglima, eker ngajabat jadi penggede, kukula dituduhkeun imah asli itu bakal paeh kaditu kabeh. Sabaraha balok di dieu, sabaraha bintang di dieu, isuk tidak berarti. Balok dan bintang ketika di dunia, besok ketika masuk kubur urang embung mau balok, embung mau bintang. Isin asup ka jero kubur ketika orang mau balok. Aja Pendi mah deuk mau balok kalapa nya nama? Bloon. Iya. Sebab boro-boro ga kuburan ketika rek sakarat, jelema kabeh sadunya merenung cuman satu yang diingat, Allah. Deuk sakarat maka bege apakah eta presiden, apakah eta menteri, apakah eta gubernur, sekalipun kiai embung disebut kiai. Sebab beusi nyasarkeun ka kiaian. Hiji be Allah, embung naon? Embung neuleuh jabatan, embung neuleuh pangkat, embung neuleuh balok, embung neuleuh bintang, embung neuleuh buya-buya kos kitu embung. Kuari nya mah asal teu di Kiai Pendi. Nah, ini teman gua cek gitu. Tapi lamun Mang Haji kamu Mang Haji goblok. Aing geus jadi kiai cek gitu. Ambo, ieu budak kiai jahanam ieu mah. Nah, eta lah ketika orang deuk sakarat mah kabeh embung aya nu milu. Lantaran naon? Inggis. Sebabnya ho ieu asli. Kuari orang ngomong paeh lalagaan. Isuk page itu mah asli. Ketika orang berhadapan jeung nu asli, geus teu bisa kukumaha. Berhadapan jeung nu asli teu bisa kukumaha. Ieu mah asli kan? Ketika malakal maut geus aya berbahaya. Masyaallah kari. Wah, geus teu bisa kukumaha. Assalamualaikum cek malakal maut. Haji Pendi salah. Aya naon cek Haji Pendi? Ulet tugas kula rek naon? Nyebut nyawa. Ih ulah waka. Naon gitu cek malakal maut waka. Kredit cadanggeus. Deus teu bisa kukumaha. Asli. Mentak jelema hayangnya hok bagus jeung teu bagusna diri hiji hayang resep apa henteu pae sakitu ukuran. Urang ge hayang ngukur diri urang aing sih bagus apa henteu sih sebenarnya menurut Allah rela apa henteu ka pae sakitu bae ukuran terakhir eta. Hiji eta seluruh ilmu tasawuf jeung ilmu thariqah ukuranna pae. Lamun urang geus rela dasar panyanggakeun sadaya-daya Gusti berarti keur bagus. Wacana eta aya di Jati anu bunuh diri teh eta ge nyanggakeun goblok teh lain. Ieu mah tah urang keur tenang, tentrem. Masyaallah andai kata dicabut nyawa ge mangga berarti keur bagus. Tapi lamun urang ditawaran model kieu Mang Haji, kira-kira mun isuk paeh daek. Geus harapan mah. Harapan mah geus. Jauh mah. Jauh. Sekali dia Haji Pendi mun isu paeh siap. Tuh kuari kieu tuh kabeh paraeh Mang Haji mah hirup bae kieu di dinya ngising di dinya daek. Turkan. Jauh bener aja mah. Nah iyalah. Jadi rumah terakhir adalah kuburan. Urang kuari keur mengenang seseorang anu geus aya di alam kubur, di alam barzah,
nu antum lana salafun wa nahnu alaikum tabaun wa inna insyaallah taala bikum lahikun. Nah, urang mah kuaringan syukur ngomong doang. Ketika roh urang keluar nyana ngomong inna lillah kula milik Allah wa inna ilaihi rajiun, kami balik ke Allah. Kami roh urang ngomong sorak kuari mah urang ngan sakadar ngomong ge dititah bae ku Kangjeng Nabi. Roh urang ke ngomong ketika keluar innalillah, ngaku kabeh ngaku. Jah ulah urang nu mukmin nu kafir ge ngaku. Kafir, Kristen, Yahudi, Konghucu, Buddha, kabeh ngaku innalillah kami nu Allah. Dek ka mana balik atuh nyan? Wa inna ilaihi rajiun, kami kabeh balik ke Allah. Tah tinggal engke urang asli nak bisa balik apa henteu ke Allah tergantung amal urang. Maka aya jelema pelit, dasar pelit teh barang bere. Nyana keur kieu bae dahareupun imah jol aya nu menta-menta. Begitu aya nu menta-menta maksa. Kulantaran maksa diberelah ku jangan minta duit, dibere duit. Indit karak ke 10 lengkah babalik deui. Kula minta cai atuh cekeuna. Cai ke atawa kopi atawa susu atawa naon jeruk. Ah, geus bere duit tangga tadi tuh. Duit geus bere minta deui bae. Henteu atuh kula naon bae nu aya kue-kue henteu geus tadi tuh ini. Dibere duit sia. Geus bae indit. Kacaritakeun peutingna ngimpi teh jelema nu pelit teh. Begitu ngimpi kiamat. Begitu kiamat langsung giring mahsyar. Kebeneran nyana mah pelit ngan salat mah osok. Akhirnya ka sorga. Barang datang ka sorga teh eueuhna naon di sorgana. Eueuhna naon? Imah eueuh, kadaharan eueuh, bubuahan eueuh. Air batur mah ala lagreng. Oh, Kiai Ajizi geus boga, Kiai Kitu Babai geus boga, kabeh Kiai Ade geus boga. Haji Pendi eueuh nanaon? Ya Allah, ya Rabbi nyana lulumpatan ka dieu itu hese. Eueuh nanaon? Akhirnya kan nyana bebeja ka pagaweana malaikat ayeuna naon ieu surga kok teh sesuai aja nu diucapkeun ku Kangjeng gitu cenah cak Kangjeng di surga mah serba aya kok itu batur ala lagreng kendaraan mewah pakaian indah bidadari ngabereleng bubuahan kulau boro-boro naon ieu naon boro-boro bubuahan ieu sakadar saasup-asup gawe ieu ieu Kangjeng Nabi cek malaikat anu asup ka sorga teh eta teh geus untung adapun ngabangun sorga kumaha di dunyana lantaran ieu maneh mah henteu daek ngabangun di dunyana ieu ngan saukur sakieu-kieuna doang ieu ge lahan talahan cak malaikat eta ge kamari be maneh mere duit kanu menta-menta teh tah lamun teu mere duit mah teu boga lahan ieu di sorga jasa langsung hudang merenung hudang langsung kieu ya Allah ya Robbi horeng di sorga ge aya pelit mah eueuh bangunan tuh eueuh bangunan eueuh makanan eueuh nanaonan Masya Allah eta ge nyana boga lahan mere teh tah duit ka jelema nu maksa di harita nyana barahan bae geus terus asal anu menta-menta ha komo jahe mah tong barahana overdosis tah mah oh kudu barahan bae geus naon aya Masya Allah
akhir hayat jana dibere ngimpi deui ku Gusti Allah, begitu ngimpi asup deui ka sorga, ya Allah ya Rabb, bangunanna indah, bubuahan loba dan lain-lain sebagainya mencukupi. Nah cak malaikat, iyalah bangunan maneh nu baheula mangan sakadar boga lahan ge ala kadar lantaran ngabungahkeun kanu menta-menta. Nah ieu buktina sorga ge saeutik lantaran kuari mah loba jasa maneh ngabangunna. Nah ieu seperti ieu eta geus digambarkeun model kos kitu ge urang pelit beja. Teu dek barahan teh teu daek, pelit bae. Ieu kurang kumaha kula dongeng kanya geus sering jasa. Jakuar kuari teh lain tambah barang tambah pelit. Masya Allah. Nah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang bakal balik ka lembur nu asli. Apakah urang dek ngabangun neraka mawa suluh ti dieu berbagai permaksiatan nu ku urang dibangun, atau urang dek ngabangun surga melalui ibadah, terserah eta mah kaayaanna diserahkeun ka urang kabehan. Nah ngan sing hade urang salila hirup hiji nu paling istimewa hirup mah ulah ngadoakeun jore ka batur teh eta. Lamun geus bisa ulah ngadoakeun jore ka batur geus wali tuh. Ulah ngadoakeun jore sama sekali bagus bae geus. Kumaha Allah bae. Jelema doang kemantak diangkat jadi nabi, kemantak diangkat jadi rasul lantaran genna teh geus jelas nyana teh istimewa. Nu mantak diangkat jadi wali lantaran nyana teu pernah ngadoakeun goreng ka batur. Mantak Allah pernah nanya ka malaikat Jibril, Jibril, nun Gusti, mun maneh dijadikeun manusia ku kaula, maneh da kumaha ibadahna? Ih Gusti atuh nyangakeun sadaya-daya atuh abdi mah jadu Gusti teu terang nanaon. Adapun ibadah jeung teu ibadahna ge atuh kumaha Gusti bae. Bagus, ya Gusti Allah. Tetapi lamun maneh ku kaula dijadikeun manusia, endeu kumaha ibadah maneh? Pilihan maneh heula. Hiji abdi mah endek beberean bae moal eureun-eureun. Dua, nomor kadua kula mandek nulungan bae salila hirup kaula. Tilu kula mah endek mengabdi bebeneran ka Gusti moal aya jang abdi. Nomor kaopat, abdi mah teu hayang ka surga, teu hayang ka neraka. Tah opat perkara abdi mah. Tah Jibril nu mandak maneh dijadikeun Jibril ge ku kaula lantaran boga kahayangna seperti eta. Lamun urang tah mun urang nuturkeun seperti eta, urang ge ongkos malaikat Jibril. Minimal ganti ngaran Jibril lah. Eta hebat malaikat Jibril. Salila hirup ulama ndek beberean bae. Bu pon ware eta boga niat dek beberean teh pan ieu mah lain hayangna dibere. Ih teu meunang manggih nu sugih. Asal manggih nu sugih bae haju bae, nyieun bae nyen proposal. Bangkawarah aja sih. Nah, ieu urang ulah ngadoakeun goreng. Baheula di Mesir aya hiji sepasang ustaz jeung ustazah magahan ngaji susah, suami istri susah. Maisyahna kahirupanana ngan boga kotok-kotokna hiji. Endogan isuk jual, endogan jual. Eta bae maisyahna tanyana mah geus teu boga nanaon deui. Bagaweana ngan magahan ngaji bae. Tetapi nyana bisa seserian jeung pamajikanana. Lempang indah. Teu pernah bae kadeuleu pasentrok teh teu pernah. Pan urang mah di jero mobil ge teu nanya jeung pamajikan. Hareudang ke jero mobil, AC mah AC. Hareudang. Sial teh urang curug tolol. Ieu teh boga nanaon tapi bangunan teh adem ayem ya Allah eta indah jasa tah imah tangga kos kitu teh. Susah tetapi kadeuleuna halimpu. Nu ngaraji loba. Ayalah pamalingan hasud cek babaligan ieu ustad bangunna teu pernah bentrok cek ini paling ku aing kotokna. Teh emang pamalingan mah kos kitu. Intip pas isya paling bawa.
isuk-isuk teh ngajual endog teh kan si kiai di deuleu bebeja eueuh cek pamajikanna ka kotokna ge eueuh kotokna eueuh boro-boro ngajual endog urang kotokna eueuh jangan ku salaki teh eueuh geus seserian kabeh ge atuh meureunnan kotok-kotok nu Allah dicokot-cokot nu Allah ku Allah atuh urang lagi atuh nu Allah ieu lang ge urang paeh ku Allah lah tak cenah geus lah urang mau paeh ulah dalalahar ka lah ngeunaheun teh ngadenge kitunya asana tiis teh ka hate ngeunaheun malah aya di curug moal oh sim jeleger atuh aduh jianana jandela peupeus hiji bae mah tenang ya Allah ya Rabbi masyaallah geus tenang tentrem lantaran jelema mah lamun pasrah ka Allah janji Allah bakal ditaekeun bakal diangkat diisuk doang ka zuhur ka asar masyaallah begitu asar aya deui nu mere kotok cak sakawal mah 10 cak sakawal mah 100 nya mah geus tenang-tenang bae tinggal pamalingan ku ari cek pamalingan teh aing lah ya ustad tinggal ustad pencit bae sia kotok dipencit bismillahirrahmanirrahim maling ya biasa mencit kotok mah bismillah nu anehna begitu kotok dipencit bulu-bulu kotok kabeungeut narempel jararadi kabeh jadi beungeut teh ieu pinuh ku bulu masyaallah cabutan jadi deui harita keneh cabutan jadi deui ka dokter terus diberesan jadi deui geus ka dokter terus ka kokolot geus cabutan jadi deui ka dukun jadi deui ramuan geus diinum geus jarah di eta jadi bae ayeuna kan nyana bingung ieu bulu kotok jadi bae cenah ayeuna nanya lah nyana ka Ba'dul Arifin mun ceuk urang mah wali ahli Allah datang kana ka dieu Waalaikumsalam naon kula maling kotok kiai sia teh ya kiai dipaling maksudna cenah teh lah ulah halalin puting be tak kiai ajo ieu barang dipencit di bulu kotok ka dieu ka beungeut geus ka dokter geus ka dukun geus ka nu bisa ramuan jadi deui nah ieu kumaha ieu cenah keneh istikharah si kiai teh ka Gusti ieu mah penyakit moal cager lamun lain didoakeun jore kudu dipalingna lamun nu malingna lamun nu dipalingna doakeun goreng cager lamun encan ngadoakeun goreng mah ieu terus datang ka pae mah cager masyaallah itu mah hiji sakitu bae geus geus atuh kitu mah ngutus jangan ngutus supaya ngomong jore kiai lain geri lain boga kotok boga jadi kotok ka mana maling nyaon teh nu malingna atuh henteu kula lamun ngabejakeun nu maling mah isteu kudu henteu ieu mah kieu kiai maksudna ieu aya geus nyaho makan kiai deuk kumaha tah deuk kumaha atuh doakeun bae doakeun supaya ku gale deuk ulah sial kiai hese jasa cek hese jasi kiai masyaallah terus isuk datang deui ka ibuna Bu Haji jadi lain boga kotok boga cekeuna ieu ku hari anu maling cekeuna kotokna nyaon teh nu malingna eta urang dia sebenarnya urang mamandege kajian gerak Allah lain kitu bi aya geus kajawan mah panu malingna bisa dipanggil bisa dinasehatan atau kurang bisa dicarekat ulah nyana nang Allah lempang nage nang Allah maling nage eta teh meunang gerak Allah atuh kumaha Allah bae ngagedean buluna lain cager anu diutus dicarekan goblok sia kamari mah teu paranjang kieu cageuna ya asal beuki bagus teh bulu manjangan ya Allah ya Rabbi geus datang deui ka dieu teh daekeun ngadoakeun goreng masyaallah eta kiai kuat biasa kuat
akhirna meleh deet ngana datang tadinya. Waalaikumsalam. Isa. Kula nu meuli kotok. Kotok san. Kotok kiai. Oh, Masya Allah. Atuh masalah meuli kotok kok. Puluna jadi kadinya. Ya iya, jadi kula geus ka mana ieu teh cager-cager. Na ieu mah eueuh deui jalan cek kiai anu di anu hiji-hijina cara supaya cager lamun kiai ngadoakeun goreng ka kula. Ya tuh kula membung ya kena ngadoakeun goreng mah jeger ka Allah nang Allah. Manjangan deui. Nyana sujud di dinya artina ieu mah doakeun goreng ge supaya jadi obat deh. Ieu mah kula mah doakeun goreng, kula deuk kumaha tah kumaha nu penting kula cager. Ieu mah ngadoakeun goreng ge lain naon supaya kula cager bae. Akhirna nyana merenung ka Gusti Allah demi kecageran. Akhirna nyana ngadoakeun goreng. Maksudnya mah supaya cager, henteu aya naon di hate. Jang nyageurkeun. Ya Allah ya Rabbi. Hamba Gusti nu maling kotok kula anu kula ieu teu pernah ngadoakeun goreng, makin kula teu ngadoakeun goreng makin panjang buluna. Karunya kula ya Allah ya Rabb. Ieu jelema nu maling kotok nyanggakeun sadaya-daya kula tresep jasa sabarama dipali ku jelema ieu. Atuh baleslah Gusti sakumaha pagawean jelema anu maksiat. Harita ke anu cager. Cager spontan. Kiai kotokna paraeh kabeh. Anu tadi teh nang pamere teh. Lantaran ngagonengkeun goreng ngadoakeun goreng. Paraeh kabeh kotokna. Dibales. Tuh, jadi eta teh sabenerna mah nyana embung ngagonengkeun eta mah sakadar ngobatan. Nah, ieu konsep hirup urang deuk jadi kiai, deuk jadi pedagang, deuk jadi pemerintah, TNI, deuk jadi polisi, deuk jadi naon bae. Hiji bae ulah sok ngadoakeun goreng ka batur insyaallah geus. Indah jasa. Jah hirup teu kudu jadi kiai. Henteu kudu jadi kiai Kanjeng Nabi berhadapan jeung panglima perang, apakah Kanjeng Nabi nitah eureun ka panglima jah henteu? Kanjeng Nabi kapanggih jeung polisi, askar, apakah Kanjeng Nabi titah eureun jadi askar? Henteu. Kanjeng Nabi kapanggih jeung petani, sugan Kanjeng Nabi nitah eureun tani? Henteu. Kanjeng Nabi kapanggih jeung pedagang, sugan Kanjeng Nabi nitah eureun dagangan? Henteu. Ban Kanjeng Nabi mah mangga kabeh nu penting takwa ka Gusti Allah, sebab etalah bekal jang bahan balik ka lembur nu asli. Urang jadi polisi, sing jadi polisi nu takwa, sebab polisi ge ja bakal paeh. Urang jadi TNI, sing jadi TNI nu takwa, sebab bakal paeh. Urang jadi pedagang lah nu takwa, sebab bakal paeh. Urang jadi kiai lah nu takwa, sebab bakal paeh. Di kiai kalau nu teu takwa. Kiai begitu di Lampung. Di Lampung mah teh. Sarua, KTP-na orang pondok eta. Sarua. Nah iyalah. Jadi urang kuari berusaha jadi jelema anu takwa ka Allah dengan posisi anu geus diatur ku Gusti Allah. Kula sok dongeng di zaman Tuan Syekh Abdul Qadir. Aya seorang tentara datang. Waalaikumsalam. Cek tentara. Kula kabita jasa ka Tuan. Ai gitu. Asana ngeunaheun jasa hirup Tuan mati majlis ka masjid ka imah. Di majlis ka masjid ka imah. Ngaji zikir, maca kitab, ngaji zikir ngeunaheun amat. Ai maneh naon? Kula mah ieu keur perang katanya. Melawan tentara Mongol di perbatasan. Tuan Syekh Abdul Qadir langsung tungkul tangga seri. Cik Tuan Syekh Abdul Qadir buat ting ka sorga heulaan ente daripada murid-murid kula. Nyana kaget. Kok bisa gitu? Masyarakat Baghdad bisa tenang lantaran anjeun ngahalangan musuh-musuh. Dengan anjeun berjibaku menghalangi musuh, yai, pedagang, umat tenang dengan memberikan ketenangan bangsa. Anjeun leuwih ti heula ka sorga. Tuan Syekh Abdul Qadir geus ulah eureun jadi polisina. Geus ulah eureun jadi tentarana, nu penting tentarana lillahi taala.
neangan coba kayak di Indonesia tentara nulillahi ta'ala, coba neangan anu polisi anu tasawuf atuh aya anu loba henteu aya polisi anu tasawuf nama digeleng kahujanan gitu polisi tidur itu aja akhirnya tentara balik deui ka ditu dengan semangat anu tinggi ngebejaan ka prajurit-prajuritna jeung ka rekan-rekanna bahwa ternyata jalan surga lain sekedar masjid, jalan surga lain sekedar kholwah di gunung, jalan surga korenganan urang nenangkeun pikiran bangsa umat urang leuwih ti heula cek Tuhan saya ka surgana di atuh kuari kiai bisa cicing di majelis ieu nu ngabangun majelis saha pedagang di mana? Nah, ya bisa tenang orang. Iya, tah nu pangheulana anu bakal boga pris di akhirat engke ieu tah nu nenangkeun kiai ngaji di majelis, teu kahujanan, teu kapanasan, kan ditanya. Kiai, ya. Naon gawe di dunia? Ngaji. Di mana ngajina? Majelis. Kahujanan teu? Henteu. Panasan teu? Henteu. Nang saha ngabangun? Nang bos. Mana bosna? Panggil tah. Nah, iyalah bos bisa nenangkeun ngaji kiai, teu kahujanan, teu kaanginan, teu kapanasan. Maka kuari ulah waka kiai anu ka sorga, bos heula ka sorga. Atuh bos heula ka sorga. Kiai mah malah mah posewan ka neraka. Ieu bisa nenangkeun ngaji, bisa nenangkeun bangsa. Dimantak lamun bener jadi bupatina gede ganjaran. Namun bener jadi gubernurna gede ganjaranna, namun bener jadi tentarana gede ganjaran, namun bener jadi polisi gede ganjaran daripada jadi kiai ngariungan hayang berkat doang sih kasih siksaeun Allah ieu mah jelema atuh gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah posisi urang ulah dirobah sebab eta nangatur Allah pasti tergantung menyangkut anak hikmah aya hikmahna geus urang ala hikmah anu penting posisi urang di mana jadilah nu bagus jang bekal jaga balik ke alam barzakh. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah kos kitulah sepanjang hirup urang lamun ngadenge zaman Belanda terus zaman Inggris zaman Nippon kemudian zaman kemerdekaan kuari zaman kieu bae zaman terus bae ketenang ke kacau ke hareda ke tiis ke mahmud ke depisit atuh kieu bae lumantak hiji jelema nu tentremah jelema nu deukeut ka Allah urusan kahirupan dunia mah diaturna ku Allah geus urang serahkeun ka masing-masingna nu penting urang aya dina ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Urang doakeun negara urang mudah-mudahan jadi negara nu tentrem, pemimpin-pemimpin urang dibere araradi, dibere jala lujur, ekonomi supaya mapan deui, politik supaya stabil deui, pendidikan supaya mapan deui. Doa nu kadua mudah-mudahan almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdul Halim di jero kuburna dihampura dosana, dilegakeun di kuburanana, dicaangkeun di kuburanana, dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah kitu kede Muhammad Ridwan sami-sami mudah-mudahan aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Dulur-dulur urang kabehan, bapak urang, bapak kolot urang, anak urang, tatangga urang geus ka alam barzakh sami-sami urang doakeun mudah-mudahan dihampura dosana, dilegakeun di kuburanana, dibere kana kanikmatan kubur ku Gusti Allah. Urang nu geus hirup keneh mudah-mudahan husnul khotimah, balik jaga ka alam barzakh di akhirat urang aya di bawah naungan bendera Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakitu bae ala kadar mau izoh dina malam ieu renungkeun ku urang kuari keur ngumbara bakal balik ka lembur nu asli. Imah nu kuari imah sementara, nu asli imah urang di kuburan nu eueuh lampitan, eueuh asean, eueuh kamaran, eueuh sakitu da. Tetapi urang bakal balik ka ditu dibarengan ku amal urang.
bangunlah sorga ku urang melalui ibadah-ibadah urang. Tambahan ku keyakinan anu optimal supaya bener-bener mencrang hati urang nempo ke alam akhirat. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin.